cinta perang jeung Indo. Basa noplay caang bulan taya mega ngahalangan angin rintih ngahiririn anjeun imut Bari ngokangkeun dieu panon seukeut neugep ka hareup tapi ngintik musuh handapeun tanggal tanjung jeung anjeun paduaan urang maheurkeun janji pasini neuteut bulan ngadago musuh mutatan aing lawanang teuneung perang aing lalaki tegajuh aing tukang ndok muleumpang rumah dieum nawarkeun dagangan kecolokan endok mana junjungan mana janji anjeun fungsi dikedalkeun ieu kuring nganti berang penting ulah melang tong hariwang lantaran aing geus janji ka lemah cai rek kumela andongkeun raga jeung pati nyerbu musuh bari tiarap dan cucukutan amsron menawarkeun tanggungan ieu kakak asa lecet geus koleksek ieu awak asa renung saikuku ti isu teu payu-payu duh kumaha kuring Ku anjeun di sulayaan meureun perih hate kuring lara asa disangsara ieu dada deuang jeung budawang beungkeut bae kulawan beureum tanda kawani lalaki nu tanda ngumbar kaludeung ngepung musuh mapajan jeung parapatan nguriling di pelemburan ngarayak bilangan lengkap tanggungan menot mononyot tapi tetep pancek hate kuring moal incah bari lahan asmana moal kasaha durian moal rek pegat kuring janji merdeka atau mati kajeun ajur tutumpuran najan perlayan medan laga sabab ieu hiji kayakinan dagang no salilana penutupan keluarga hirup ngagunggung tanggungan nyawa muntah ngarancatan mugi Gusti langgengkeun nasib kuring geus antep nancep ngadada moal aya nu bisa ngahalang-halang moal aya nu misahkeun najan ditareket mortir jeung muda cegung dan perang dicampur jeriku kasambut pati ngocea barakan raga Ieu sora geus pos-posan mugi pora esa ngucur sabulu-bulu nyacuakan saawak-awak disesep diambung lelep kembang asih kerwawani haturkeun ka panutan geuna tampi ieu junjungan bedil sekin jeung grana kabeh bisa dilakukeun Iwalno jadi panggung pacuan di babawa ditakan bung najan loba geus bau geura ambung junjungan semakeun ngadada anjeun pawistingan di panutan ka hade ulah mundur leutik buri ngomong sumerah-surah gonggokan yeu dengikeun sora aing ngagalindeng sora anjeun ka bawah ku anu peuting kurung deui ka sono jeung kakani gumuruh dina jajantu budi jeung tren pake balan mutar ku pating bocea Aya sora atuh pilaung kudu sora awak ge mimiti lusa sabab anjeun di sulaya jalur dina janji jeung pasini ngalayang hate kumambang hawan-hawan di jauhna jangan itu dikidu rancatan katang pengkeun colongkeun awak nyampoyeun beruk lagu no peupeus mancaura minuhan dada supaya tinggal waasna hancur di bom kabeh rata lembur-lembur jadi lembu nu nyesa ukuran cakar hutan bubur di medan tempur katindihan tanggung
Nah,